Kan, iya ada yang Sebagai toko. Iya, boga motor Vespa. Nya ari eta mah teu terang sauna ngangge beat cenah Pol PP cenah. Ya tos we kieu lamun teu Ya, bro, urang-urang kamu Teu abdi mah yang terang. Nya sok we laporan langsung ke polisi. Nya sok. Ngan amun dinya salah ku abdi digugat ka mana oge kitu we. Nya. Sok kumaha. Ohayo Gejaya Nikas, kembali lagi bersama saya yang tidak pernah kembali. Oke, di mana lagi kalau bukan di mana, tetap di mana. Ya, kali ini saya akan membuat video prank yang gak berfaedah. Semoga tidak bermanfaat buat kalian. Ditemani oleh Jolai TV. Kang Jolai. Ya, Kang Jolai, jangan lupa di-subscribe Jolai TV. Videonya seperti apa, Bu? Kayak yang berantem. Ya, jadi mitnah orang lah ketabrak atau gimana. Adik saya ketabrak di rumah sakit. Ya, seperti itu bikin nafsu orang. Ya, langsung ke TKP. Mantap. Bro, itu yang kemarin ini ya nabrak adik gue di mall. Hah? Nggak tahu. Yang nabrak adik gue di mall, serius. Ini Allah. Tapi katanya sih ya pakai putih abu-abu terus pakai sweater gitu biru. Sekolahnya di mana? Di Semaki. Kalau Semaki bukan. Ini Dharma Kusuma. Bukan, adik gue nya. Oh. Sekolah di Semaki, katanya anak sekolahan juga yang ditabrak pakai Beat. Sekarang masuk rumah sakit. Serius bukan lu? Bukan. Ya. Emang yang nabraknya Beat apa? Beat warna putih sih. Putih bukan, putih. Saya gak bawa motor soalnya. Berdarah adek gue di rumah sakit, orangnya kabut. Serius bukan lu? Enggak, bukan. Tapi mirip ciri-cirinya sih, putih abu-abu, pakai jas gini biru. Bukan, bukan saya. Bukan saya. Serius bukan? Bukan. Bukan kamu? Bukan. Di prank, di Semoga Tuhan melindungi kamu, sehat selama-lamanya. Tuh, mana kamera teh? Mana tuh dina tangkal tuh. Abdi keur ngeprank, hampura nya. Mana itu? Itu na tangkal tuh. Tuh, lah ngalambaikeun tangan. Mana ah? Itu tuh. Tuh, jalmi itu na tangkal nyempod. Astaga. Hampura ah. Ya tadi upload na YouTube. Oh, tenan. Heureuy ieu mah heureuy. Ya, Nah, kenalan naon ah? Adik kreator. Adik kreator. Mohon ya, siap. Nuhun ya. Ayo, ayo. Hampura. Tanya sampai data adalah quinta dag Estutagno Escamprina di Natale la Quinta. Sentegenebu Ika Kasilas. Ngomong naon, Bang? Estogeres nong nong. Estutagno Escamprina Raul Lemos. Krisdayanti. Estutagno Estoger. Escamprina Escamprina Estutagno Estoger. Esnong nong. Lukas Tony Kakak Silas. Paham eh. Yelin, Bos. Oh iya, saya iya dah. Yelin. Ya, iya saya iya teh. Ah, sanes ah. Kamari nu nabrak ieu adi adi abdi. Orang di mana? Caket mau eta Hypermart. Sanes abdi mah orang Nggak ngegebit cenah saurna. Ya, dia hejo. Sanes abdi mah. Ciri-cirina make topi lin. Ya, nganggo samping. Nganggo Ya, koko. Sok. Pilarina ka pesantren. Pesantren. Gitu. Ternyata ayeuna teh adi abdi teh di itu di rumah sakit ayeuna teh. Ternyata nu nabrakna kabur, ciri-cirina make topi cenah kopiah. Nah, gitu. Dia mah bisa salah saki gitu. Nya. Dan abdi mah. Emang ka dieu ngangge motor? Tapi motor Mio. Dan ciri-cirinya ngangge Beat, cenah ngangge sarung, cenah kopiah, sarung dikitukeun. Kabur jalmina teh. Anjir, pas Emang sarua sih. Ya ciri-cirina. Iraha kitu? Kamari namanya kan. Oh, kamari. Ieu teh nuju parah di rumah sakitna ieu teh. Kaburnya. Atuh plat nomorna. Biasa ieu di. Eta kabur. Nyata eta na teh anjeunna teh kan langsung beksek di jalan. Oh, Henteu ieu. Maksudna, nanti saksi matana gitu. Nya si ieu. Nya abi kan kadinya kitu nya, pas abi kadinya eta teh kabur. Abdi sebagai rakana gitu yang milarian saha. Ya, ya sih memang. Memang. Ah, sanes ah. Sanes. Sanes. Nah, abdi mah bisi kitu nya. Mohon. Santeuna lamun abdi nu gaduhna, abdi nu rampakna pasti aya foto-fotona so. Oh, mohon beli AA gitu. Ya. Abdi mah ada Punten nya. Oh, Ya, nah, Itu ya punten. Teu naon. Ngeprank abdi mah kalian. Ngeprank. Oh, kamerana itu. Siap. Ah. Asup kana YouTube, ah. Terkenal kan. Tuh. Kamera. Terus kudu abdi. Ah, punten pisan nya ih. Nya YouTube Jolai TV sareng ade kreator. Punten pisan nya. Ah, punten pisan nya. Salim ya sakalin mah. Punten nanya. Kenain YouTube kan. Ya, na YouTube kan. Iya, rame. Rame. Siap, Pak, tenang. Diedit maksimal. Punten ya. Nuhun pisan ah. Ya sanes. Ah, punten. Ya sanes. Pak, Ya, iya teh. Nyata kamari rai abdi teh katabrak cenah. Saurna mah Pol PP cenah. Pakai motor Beat, kabur. Beat mana? Sok beli abdi cuk tingali motor-motor naon. Sanes kamari Beat bodas saurna teh ngangge. Ieu sanes. Abdi sanes. Nya sok buktina mana gitu we. Nya nya saksina gitu. Nya sok. Tah mana lagi Beat udah. Masalahna rai abdi di rumah sakit JTA. Ya lah, ICU tuh kamari. Motor cenah urang tabrak motor. Nya sok. Ah, nanti bade ka abdi nya he. Teu abdi mah hoyong terang heula gitu. Nya mangga. Mangga. Rai abdi di rumah sakit gitu, aya nu nabrak. Ke Beat bodas. Nuhun. Orang mana? Orang mana? Kedana tinggal namina, ieu plat nomorna, plat nomorna tinggal bilih madarkeun abdi nu ngabrakna, ieu tinggal motorna ieu. Abdi mah hoyong terang unggul gitu dah. Tinggal tinggal motorna. Di Permata. Iraha. Iraha. Kamari. Kamari. Jam sabaraha? Kamari sorean teh. Ya, sore. Maghrib. Anjeunna teh geus tugas. Lah, mun Ditabrak oh iya teh. Ya, terus kabur Pol PP na teh. Ya, Kang, ya ada yang Sok, sok. Iya, boga motor Vespa. Nya ari eta mah teu terang saurna ngangge Beat cenah Pol PP cenah. Nya tos we kieu lamun teu Ya, keburu urang-urang kabur. Abdi mah hoyong terang unggul. Nya sok we laporan langsung ke polisi. Nya sok. Ngan lamun dinya salah ku abdi digugat ka mana oge gitu we. Nya. Sok kumaha? Oke guys, itu aja video saya yang tidak bermanfaat. Semoga bermanfaat buat kalian dan menghibur tentunya. Jangan lupa di subrek, oke? Ade Kreator dan Jolai TV. Abang Jolai. Hah? Karena subrek gratis buat kalian, oke? Gak bayar. Ya, selagi gratis cepat-cepat di subrek, oke? Terima kasih. Like dan komen di bawah ini. Di bawah ini. Oke, wassalam. Punten pisan ya. Kamera. Abdi kayak itu nak YouTuber abdi. Oh, prank. Bener aduh. Bener itu kamera. Abdi teh aya. Ya. Oh nya. Aya untuk ade kreator sareng lain.